يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi ngadua mudah-mudahan jamaah anu hadir ayeuna kalebetkeun jalmi-jalmi ahli ibadah, cing istiqomah, cing berkah, cing lalega sawah. Oge mudah-mudahan salakina istrina tambah solehah. Nya berarti ece eta teh. Amin ya Allah ya Rabbal. Siap ngaraos sadayana siap. Daun salam, daun saga anu ngajawab salam cingkah surga. Daun salam, daun salak pondoh anu ngajawab salam balik ti dieu ceung mareunang jodoh. Eta nini amin deui naon urusanana geura. Daun salam, daun jawer kotok anu mau ngajawab salam balik ti dieu nincak tah. Ari salam teh doa ka salamet janten wayahna dijararawa ku sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anu ngucapkeun kalimat Allah bari ikhlas mudah-mudahan diijabah doana. Sabab kausahuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi al-qari'u wal mustami'u fil ajri sawaun. Quran mah rek nu maca rek nu ngupingkeun pahalana teh sarua. Naon cenah? Padahal lamun ningali kana karipuh maripuhan abdi. Sabab abdi mah maca Quran dina panggung make sound system. Otomatis napas nage kedah panjang, suarana kudu tinggi, urat nepi karan teng beteung ampul-ampul. Bahkan lamun ka tembong mah ieu ge bu bujurna teh empot-empotan. Beda jeung ibu bapak pemuda-pemudi anu ngupingkeun raoseun saltre tiasa bari nyaran de, tiasa bari nyoohap, tiasa bari gagayem gagaro. Nu mawi kitu lantunan awasan Al-Qur'an pribados dijawab ku jamaah ngalangkungan kalimat pangagungna nyaeta kalimat Allah. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Anu kusim kuring dipihormat kersana para kiai, para ajingan, para kesepuhan, bil khusus kersana kesepuhan Abah Kuzen, Abah Kiai Raden Husein, oge apa Kiai Nurdin, oge sesepuh-sesepuh anu aya di pengurusan Hisban. Doakeun para kiai, para kesepuhan, khususna oge umumna para ajingan, para ustad alladzi lam yudhkar ismuhum, anu teu tiasa disebatana mina hiji-hijina, bil khusus guru-guru urang anu dipayunan urang sadayana. Doakeun cing paranjang umurna, cing tambih barokah ilmuna, cing tambih barokah rezekina, cing soleh-solehah jamaah sareng santrina. Abi bade naros ka jamaah sadayana nyaah ka para ulama, butuh kana ilmuna para kiai, cinta ka para ustad, sok meretara eta masalahna. Lamun urang butuh ku urang kedah dibere dukungan.
kos nusuk marere duit wae dukung kurang sadayana mumule kurang sadayana mulyakeun kurang sadayana ngalakungan doa cing panjang umur para kiai kita amin ya rabbal naon sababna hadirin wal hadirat rahimakumullah sabab nabi tos teu aya sahabat tos teu aya tabiin tos teu aya tabiin tos teu aya anu aya ulama belah dia hungkul nabi tos teu sahabat tabiin tabiin para ulama nyebut teu aya eta saha aya para ulama mah ieu dipayunan urang seueur para kiai coba palih dia punten bapak-bapak di piwarang nabi tos teu sahabat tabiin tabiin pamajikan akang alhamdulillah diakukan punten enak belah dia punten pangarsanya palih dia nabi lalulus nabi sahabat tabiin tabiin salaki ece lu ditarik punten hadirin wal hadirat rahimakumullah secara jasad nabi parantos ngantunkeun punten hakikatna mah henteu para sahabat sami parantos ngantunkeun para tabiin parantos ngantunkeun bae dituna tabiin tos ngantunkeun anu aya kantun para alimil ulama timbul pertarosan saha ulama teh Syekh Imam Nawawi Al-Bantani mengatakan hiji jalma disebutkeun ulama nalika tuturkeun kalimatna alimun barang alladzi amila bi ilmihi hijikeun ampun dari mati kararonek ngajina teh geura jadi anu disebutkeun ulama teh alimun nyata orang anu alim ilmuna jer ilmuna lu wa amila bilhi jeung ngamalkeun kana ilmuna saha eta teh insyaallah para kiai para ustaz para ajengan anu aya di desa khususna amin ya Allah ya rabbal nu mawi kitu pikadeudeuk pikanya ngalangkungan pengagungan urang ngalangkungan doa cing paranjang yuswa sadayana amin ya Allah ya rabbal oke anu geus simkuring diberi hormat kersana aparatur pemerintahan alhamdulillah kapayunan urang tos katinggal rena ti kepolisian aya ti TNI oge bil khusus ke pemerintahan daripada desa Banjaran Sari doakeun aparatur pemerintahan anu hadir oge anu teu hadir beh dituna saha wae anu menjabat sebagai aparatur pemerintahan di negara tercinta mudah-mudahan Allah ngaberkahkeun sadayana tekakantun jamaah sadayana sepuh sareng anomna bil khusus keluarga besar daripada himpunan santri Banjaran bil khusus ketuana oge anggotana doakeun mudah-mudahan ya himpunan teh janten himpunan anu tiasa ngajantenkeun tali silaturahmi antawis urang janten wasilah ngengengkeun rahmatna Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal tekakantun jamaah sadayana sepuh sareng anomna subhanallah pangarsa sepuh pribados mareueus sareng bingah naon sababna sabab lamun ningali kana waktu mah jam sakieu teh lain waktuna ngaji sabenerna mah tapi waktuna hese waktu hes naon sababna ngaji itu ibadah al ibadatu la yaqilu maknahu nu ngaranna ibadah mah teu bisa dipikiran ku hawa nafsu da cek hawa nafsu mah daripada ngaji mending tah eta matak anu datang ayeuna adalah golongan jalma-jalma istimewa cek saha eta teh saur baginda Rasul manin taqala liyata'allamal ilma turutan manin punten ieu teh hadis ngan gua abi rada dinadongkeun supados gampang hafal sakali deui manin taqala liyata'allamal ilma turutan manin cing nu ya apal teh nu ya bilih nu eta teh apal dulu aku suka padamu dulu aku memang suka astagfirullah hari kandu karari itu ararapa bagian meninta kola ararese Ustaz atuh cenah geus peuting ece mah bapak mah lieur komo ku bahasa Arab sundakeun siap urang ku Sunda ngan lamun ku Sunda masih keneh teu bisa sungguh terlalu we lah
Saha jalma anu lempang erek ngaji bareng saha bareng nama entong belakok atuh asal mangka dihampura samemeh lempang ku Gusti bareng mangka samemeh lempang. Cobi grup ya heula, grup ya serang grup ya teh yang maka 1 2 3 kompak atuh kalah cara langap. Saha jalma anu lempang mangka dihampura samemeh lempangku. Cobi urang ngalapar ka sadayana aoskeun ieu arti tina hadis anu namanya sareng saha tuluy mangka mansing sajalma intakola anu ngalangkakeun sukuna liat ta'alamal ilma tujuanana erek ngaj bade tolabul il kebenaran ieu acarana acara Rajab sareng acara tablik akbar dina raga memperingati Subhanallah ibu bapak hadirin ketika seseorang datang ke tempat ngaji maka di situ pengampunan dosa akan Allah berikan qabla ayah tua samemeh lempang dosa urang teh geus morosot di budak negara. Punten hadirin wal hadirat rahimakumullah bahkan wa fi hadis Abi Darrin dalam satu riwayat dalam satu hadis dari Imam Abi Dar beliau pernah mengatakan nalika urang cicing di tempat ngaj bantuan di tempat ngaj eta mah kursa waktu rek sajam heug rek setengah jam heug 5 menit 10 menit rek 2 jam sawaktu urang cicing di tempat ngaji sawaktu urang ririungan sareng para alimil ulam maka eta teh afdalu pahalana leuwih badag leuwih naon cenah. Ketika saya mengatakan badag biasa-biasa saja. Ketika saya mengatakan badag berarti badag bis. Badag pisan ti mana? Min alfi daripada 1000. Yadati nalika urang nyumpingan maridin jalma-jalma anu teu damang. Jadi pahala ngaji teh ibu bapak pahalana teh langkung ageng tibatan ayeuna urang nengok jalma 1000 anu gering. Subha kabayang tengah nengok jalma 1000 cacak hiji oge pan kudu aya roti tawar susu kaleng betul henteu ieu mah leuwih badag ti eta bahkan 1000 jalma anu garering nu mawi kitu doakeun kersana para guru para ulama anu teras-terasan ngadidik urang sadayana cing panjang yuswana malah mandar urang kengeng kaberkahan kautamian tina ilmu ti mararan tenanana amin ya rabbal hadirin wal hadirat rahimakumullah punten pangarsa ku abdi ditaroseula jamaahna Umargi pribados tebih angkatna ti Cililin Bandung Barat angkat tabu 2 dugi ka dieu tabu 8 alhamdulillah jalana abrug tapi sok sanajan abrug-abrugan sumping ka ieu tempat ningali jamaah anu sakieu luar biasana abi binga kacida mudah-mudahan sareng senang ngaos eta jalan teh lecir ka dieu mah amin ya rabbal punten pribados bade naosna ka jamaah sadayana kira-kira urang dia lamun ngulemu balik ti luar resep balik na teh anu heuras anu leuleus sok jawab we sok kameh rawaseun hoyong nu heuras hoyong nu leuleus hayang nu heuras neng ujang hayang nu heuras hayang nu leuleus nu heuras atuh ari kitu mah ngaji jeung abi mah ngajina kudu heueuh ngaji teh make kudu heuras sabab naon tinggal dina kitab Mukhtarul Ahadis hadis nomor kaopat di antawisna musibah jalma anu keur ngaji teh nyaeta jalma anu keur ngaji teh annisyan nyaeta jalma anu keur ngaji teh garedehit hilap gede hitut jadi keur ngaji teh malau keur ngaji teh kalah ngob keur ngaji teh kalah nyoohap culak colek culak colok ungkag ingkig ungkag engkeg saja artina ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah syarat kautamian ti jalma anu ngaji adalah ngaji teh wayahna kedah konsentrasi nu mawi kitu ditaroseula jamaah sadayana resep nu heuras resep anu leuleus
Eta mah nu penting heuras jeung geus itu jadi masalah nu penting nu kadua pertanyaan anak pribados naros ka urang dieu lamun mulemu balik ti luar ieu pan tebih lebar hoyong anu lami hoyong nu sakedap aslina siap nepi ka jam 1 jam 2 jam 3 terbukti urang dia mah jamaahna aling ngawadul nanaonan nepi ka jam 3 sabab punten hadirin saur kersana para ulama konsep ngaos mah aya 2 kalimat punten tuturkeun qalilun qarra khairun min kasirin farra balikan deui qalilun qarra khairun min kasirin farra saeutik kapetik daripada loba teu ka Allah saeutik kapetik daripada loba teu ka lah dia saeutik lah dia saeutik lu di masjid saeutik lah dia saeutik lah leuleus Pak Polisi jadi konsep ngaos itu saeutik kapetik daripada loba teu kaal komo lamun lobana kaal nu mawi kitu perkara waktuna erek sakedeung erek lila teu jadi masalah nu penting urang mah ngaji Allahumma shalli wa sallim wa barik. Insyaallah saya akan berkolaborasi dengan anak-anak yang luar biasa di belakang saya huruf hadroh dan vokalis mana vokalna mana we salah ieu sadayana vokal oh siap pas nalika salawat ngiring salawatan anu hafal ngiring salawatan anu teu tiasa calang api-api lah ya nu penting mah barokah ya Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika gambus peribados hoyong terang heula kualitas dan kapasitas daripada suara jamaah. Sekarang jamaah perempuan saja, khusus anu tiungna nyengsol. Oh benerkeun heula kaciri tina panggung mah geus bararengkok teh. Nepi ka halis geus anu ngaburusut ka handap teh tingali. Istri hungkul, ya Nabi ya Rasul Ya Habib Salawat. Cobi jamaah pamegat anu rumos pamegat ngiringan salawatnya urang berkahkeun ieu tempat. Ya Nabi Ya Rasul Ya Habib Salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik. Mengiring salawatan sadayananya. Ya Nabi salam alaika Semuanya bersolawat. Ya Nabi
Sadap. Kayak teh ka kuping teh pangarsa aya anu buduru, aya anu buduri ieu teh. Mata ka kuping teh jadi budurui kira. Cobi-cobi pamaga teh lah. Asraqal badru fahtafat minhul. Kayak ragu-ragu ya. Bodoh. Bisa salah. Cing jamaah istri unggul. Ya ahli marhaba sadayana. Asraqal fahtafat minhul. Betul. Buduru aya opatan buduri aya tadi. Mislahus ra'ayna qatu ya wajha. Semuanya ikut bersalawat sasarangan. Asraqal badru alaina fatafat minhul budur. Asraqal badru alaina fatafat minhul budur. Mislahut nikma ra'ayna qatu ya wajha sururi. Sadayana ya Nabi, ya Nabi. Anu pangkar salawat. Ya Rasul ya Habib salawat anta syamsun ang anta nurun fauqa nuri anta wa ghalli anta misbahu mangga sawihan deui ngalap barokah kina salawat ieu. Ya Nabi salam hadirin wal hadirat rahimakumullah. Punten pribados naros anu katiluna. Urang dia kira-kira lamun ngelemu balik di luar rasa pebalik anu bahasana Indonesia atau napi Sunda, Inggris atau napi Korea. Ulu Korea. Punten pangarsa para sepuh Pak Polisi, kenapa saya bertanya? Karena saya tidak ingin menjadi seorang mubalik yang otoriter, merekedau kekeh. Tapi hoyong jadi mubalik anu demokrasi. Hartina supaya nyaman. Jadi ngaji teh kudu nyambung. Sabab lamun geus nyambung kadituna bakal nyampai. Jenggei abi yakin anu datang ieu teh adalah jalma anu gara-gara dehit. Tuh kadinya deui udah pasti. Itu yang pertama punten. Kenapa? Karena ngaji itu hese. Ain hartosna ngaji hese-hese kitu sabab ngaji itu ibadah. Nu ngaranna ibadah pahalana gede, maka setan moal cit. Matak jalma keur ngaji mah bu sakedeung ge asas lila. Sok sagala karasa encok, karasa, asam urat.
nyeri beteng, nyeri cangkeng, teu boga duit. Ih sagala karasa, tapi tong keung tong hariwang datangna ibadah adiukna. Pokona mah nepi ka beres salaki leungit. Astagfirullahaladzim, salaki leungit ibadah musibah eta teh. Nu mawe kitu ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, izinkan saya ketika berceramah menggunakan dua bahasa. Pertama bahasa Sunda, yang kedua insyaallah menggunakan bahasa Indonesia. Siap? Punten pangarsa kasepuhan Abi Widi, sebab Abi teh rada serak lamun jelema mah. Matak dina ieu waktos pribados hoyong dibantosan ku santri anu acukna NU. Kan dikasep. Bantu saya. Sini. Belajar. Alhamdulillah. Kita berduet ya. Lamun Ujang lolos, engke Ujang dijadikan Ustaz Tolomong kah. Keun we lah, anu penting loba dulur saya tekana duit wae deh. Nu penting seueur baraya. Punten sepuh seueur anu naros ka abdi, malahan makersana panitia naros sana ustad hamba gede sebat Ustad Boboko. Ujang calik heula engke nuju nerangkeun. Ustad cenah hamba gede sebatkeun Ustad Boboko, jawabannya singkat, takdir. Dalamun hayang nawar mah pribadas teh hayang jadi Ustad Arjuna ieu teh. Ngan takdirna jadi Ustad Boboko ku abi ditarima. 2013 alhamdulillah abdi ngiringan dai aksi Indosiar. Alhamdulillah teu meunang. 2014 abdi gaduh gelar Ustad Boboko. Alhamdulillah karasa pisan bungah kacida. Gara-gara gelar eta abdi jadi jelma anu loba dulur katakanna duit wae. Di Majalengka dulur, Singaparna, Tasikmalaya, di Ciamis, Singapura, Malaysia, pokona mah dulur bareng dulur. Cing contohan ku grup ieu panghebatna pokona mah tak kasep wayana tati heula. Punten pangarsa abdi dipesenan cenah kade ajengan di dieu mah ngajina cing rame. Ya Allah ya Rabbi ajengan teh kudu sarua jeung si Sule meureunah. Keun bae lah nya, nu penting ngaji weh. Diajar kasep Ujang ge bakal tiasa jadi mubalik insyaallah. Pokona mah diajar dikitahan 1 2 3 kenek sok biasa cicing tong sedih diajar pokona mah Ujang mah teu kudu ngomong kan we jamaah anu gawe jadi jamaah supaya tetun jamaah supaya teu nyohab matak dikiekeun heula ngajina sakali deui 1 2 3 pokona mah punten ustad teu ngajarkeun bujur ngagitak kada leungeun we kitu leungeun nungkul balikan deui pokona mah pokona mah tong dicekelan sama pamana tah. Jadi ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, dengan panggilan saya mendapatkan gelar Ustad Boboko pangerta seueur hikmahna, jantan seueur dol, seueur gur, seueur sohab, seueur barai, bahkan anu karasa pisan abi jadi ustad anu loba dukungan di sararea. Geus kana duit wae. Nu mawi punten hadirin wal hadirat rahimakumullah, dina ieu haflah mubarakah abi sajanyungkeun widi ka para sepuh ngaosna dengan metode seperti ini. Huyos. Siap. Silakan duduk dulu, nanti kalau saya suruh bekerja nanti bekerja ya. Duduk dulu. Enggak jauh saja, jauh pada diriku. Nah di sini. Oh ya nanya, betul. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, yang pertama yang harus kita ungkapkan adalah rasa syukur ngalangkungan kalimat alhamdulillah. Muji ka Gusti Allah, puji anu mana, puji hak mutlak kagungan Gusti Allah anu opatea. Qadimun li hadisin,
hadisun li qadimin hadisun li hadisin bareng qadimun min li hadisin Qadisun. hadisun li qadimin hadisun li hadisin. coba Cahyana tatila tong dibantuannya jamaah cing arapaleun teu pujian opat eta mah dasar bunya dina sapinah dina nanaon ge alhamdulillah ari sadayana puji anu opat ta eta istri unggul qadimun tuh le kodasin cenah kumaha ieu teh qadimun li qadimin beuki eueuh ari nu apal malancar pede qadimun teh apal mah jeung cenah atuh maksudna naon cek barudak teh usad qadim hadis qadim hadis kieu we lah urang sundakeun puji heubeul kanu heubeul puji heubeul kanu anyar puji anyar kanu heubeul puji anyar kanu anyar bareng puji heubeul kek ieu teh nu heubeul nu anyar jadi geunyaal kumaha ieu teh geura heubeul heula puji heubeul puji heubeul kanu puji anyar kanu puji anyar sakali deui pali dia pambegat tunggul puji heubeul tembel pertarosan maksudna naon heubeul anyar heubeul anyar jeung sabangsana punten kasep wayahna santri kudu bisa ngajelaskeun sabab subhanul yaum rijalul ghad pemuda sekarang adalah calon ulama di masa yang akan datang amin pemuda sekarang adalah calon pemimpin di masa yang akan datang pemuda sekarang adalah calon polisi di masa yang akan datang pemuda sekarang adalah calon orang-orang sukses di masa yang akan datang idil fata hasba'ti qadihi rufi wa kullu man lam yantafi jelaskeun qadimun li qadimin artina puji Allah ka Gusti Allah qadimun li hadisin puji Allah nyata ka makhluk dituna ka Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi Muhammad hadisun li qadimin pujina makhluk ka Gusti Allah hadisun li hadisin pujina makhluk ka makhluk deui eta mutlak sadayana kagungan Gusti jadi lamun jadi jelema teh tong hayang kapuj sabab lamun urang hayang kapuj maka berarti urang telah merenggut daripada haknya Allah yang terus-terusan layak mendapatkan pujian dari kita nu mawi kitu timbul pertarosan ka ujang kumaha lamun ujang aya nu uji apa yang akan dilakukan contoh ya Allah ya budak jabang ora keneh batur maka ditu ka dieu nangkring narkoba ieu mah budak teh ngaji jaba soleh jeung kasep budak teh apa yang akan ada ungkapkan alhamdulillah padahal dina hate mah aing atuh Ibu bapak hadirin punten bilusus ka para santri saya punya jalan keluar ketika kita ada yang memuj nalika urang aya anu muj wah cenah budak teh alhamdulillah hade oh cenah si teh alhamdulillah geuning salehah sae we maka eta pujian uihkeun deui ka Allah kalimat tak kieu Allahumma ja'alni barang khairan mimma yadhunnun wala tu'akhidni bima yaqulun putan pangarsa abi kenging doa eta ti karsanapun guru Kiai Qori Ahmad Syahid Cicalengka Al-Falah Bandung hei hidup lamun aya nu muji kade tong agul ku payung halus butut ayo budak teh tara ningali peribahasa Sunda singana teh cing ujang lamun aya jelma tong cicing di lawang panto bisi nontot jodoh ya kade bisi nontot jodoh lain nontot
Allahumma ya Allah, ij'alni, semoga engkau menjadikan kepadaku khairan, sesuatu yang baik-baik, mimma yadunun, apa yang mereka sangkakan kepadaku, wala tu'akhidni bima yaqulun, janganlah engkau mencabut kembali apa yang mereka doakan dan sangkakan kepada kita. Mata nalika aya jelema muji ka urang, wih keun kadat anu berhak dipuji, nyata kalimat alhamdulillah. Ina kapal dia kasep sok sakaliawan. Ya, balikan ditong jauh teh gitu. Salawat salam satrasna mudah-mudahan diwuwuhkeun ka paduka alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sejatinya Nabi Muhammad itu adalah manusia yang paling mulia, Rasul Al-Mustafa. Beliau adalah pemimpin para nabi yang memiliki gelar Sayyidul Anbiya, pemimpin para rasul yang memiliki gelar Sayyidul Anbiya, Mursalin, dan pemimpin seluruh alam yang memiliki gelar Sayyidul Alamin. Mudah-mudahan orang diangkat sebagai umat Kangjeng Rasul, amin. Naon sababna inna aulan nasi bi aksaruhum alayya salatan, sanyana jalma anu pangheulana bakal babarengan sareng kaula di poe kiamah adalah orang yang gemar bersolawat. Solawat, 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 solawat. Bantuan ulah eureun, ujang coba jangan solawat gitu. Ulah eureun, solawat, kudu resep, solawat, hayang barokah, solawat, tereh menang jodoh, solawat, salaki bager, solawat, pamajikan nurut, solawat, dompet leungit, bari solawat di teangan. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Kita terus-terusan bersolawat ya. Mangga silakan duduk kembali ke alamnya. Nanti bantu saya lagi ya. Wakaful Mustafa kal wardi nadi Allah Allah, wa itruha yabqa idza massat ayadi Allah Allah. Wakaful Mustafa kal wardi nadi Allah Allah, wa itruha yabqa idza massat ayadi Allah Allah. Wa amma nawaluha kullal ibadi, wa amma nawaluha kullal ibadi, wa amma nawaluha kullal ibadi. Habibullah ya khairal wara, ya salawat qamarun. Anu apa salawat? Qamarun, qamarun sidanan nabi, qamarun wa jamil, wa jamil, wa jamil sidanan nabi, wa jamil. Kembali jamaah untuk mengucapkan kalimat Allah bersama-sama. Ketika saya mengangkat tangan, mudah-mudahan ini menjadi wasilah orang saya diangkat umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Waladillu lahu bal kana nura Allah Allah, tanala syamsa minhu wal fudura Allah Allah. Waladillu lahu bal kana nura Allah Allah, tanala syamsa minhu wal fudura Allah Allah. Walam yakunil huda laula duhura, walam yakunil huda laula duhura, walam yakunil huda laula duhura, wal kullul kauni ala rabbi nurita. Semuanya salawat qamar. Suara keluarkan. Qamarun sidanan nabi, qamarun wa jamil, Wa jamil, wa jamil sidanan nabi, wa jamil. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tadi ujang ini udah, sekarang yang apa itunya bajunya agak merah, belajar sih. Sok. Nah, jadi sararnya kebagiannya.
Inilah hebatnya santri, tidak berani mengadahkan kepala ketika di hadapan orang yang lebih tua. Tapi ku usah diizinannya, ayo nama dina panggung sok cengkat. Wow. Nah, tenan naon da dina panggungnya. Geus tong dicekelan moal ka mana tah. Ieu katinggalna murang kali ieu leuwih isinan tinu ieu. Santri mah ulah eraan lamun dina hal-hal anu sae mah nya. Aduh, bahe dicai teh. Tu ujang masa kali tampil langsung ngagubrak cai teh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kasep ieu acara teh acara naon? Rajab. Ting tarik. Rajab. Pakai tungtung. Rajaban. Supaya rada pede urang sorbanan heula. Kumargi ieu murang kali karsa nyarangan abdi jadi ieu sorban sebagai kenang-kenangan dan hadiah. Ieu sorban diinyeumkeun heula sagedeungnya. Sabab abdi hareudang kitu tah masalahna. Punten kasep ketika saya bertanya, urang dia osok unggal tahun Rajaban, osok muludan, osok muharaman, lamun nu maot osok tahlil, astagfirullahaladzim. Jadi budak ieu mah cenah nu maot teh tahlil. Di mana-mana anu tahlil mah anu hirup atuh. Anu maot mah ditahlilan meureunana. Osok wiridan, osok ayeuna shalawatan, tawasulan, marhabaan, manakiban, Nuzulul Quran, nganyuk. Punten para sepuh, para kiai, kenapa saya bertanya kepada makhluk hidup ini? Pertama, nya makhluk hidup atupan sami jeung abdi. Pertama, kita sudah mengetahui bahwa yang namanya Islam itu luar. Tapi punten, keluar biasaan Islam, ada sebagian orang yang ingin menjadikan Islam itu satu negara yang, satu agama yang terpecah belah, betul? Kerurang ahli sunnah wal jamaah. Behdieuna di bawah organisasi Nahdlatul Ulama. Tong keeng tong hariwang sabab kita punya guru yang berkompeten ilmu. Nah, puguh sanad jelas kaguruanana dugi ka baginda Rasulullah. Celengkeung aya hiji dua jelema yang mengatasnamakan Islam, berani untuk memecah belah Islam daripada cara pengajian-pengajian seperti ini. Punten. Hei cenah tong Rajaban eueuh ti ditun. Hei cenah tong muludan eueuh ti ditun. Kabeh we nu dilakukan ku urang teh eueuh ti ditun. Eta teh bahaya. Naon cenah? Ari keur pribados mah anu resep heug, nu teu resep heug. Anu resep lanjutkan, anu teu resep cicing. Naon cenah? Anu resep heug, nu teu resep. Oh, itu sababaliut kieu ieu teh. Artinya ibu bapak hadirin sekarang sudah mulai bermunculan kalimatna siga bener tapi ngajadikeun urang jadi bingung. Betul. Ulah Rajaban eueuh ti ditun, ulah muludan eueuh ti ditun. Lamun aya jelema model kitu ku eceuk kieu ari akang iraha ti ditu. Kitu tanya. Naon sababna ini berbahaya? Kenapa? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Dauhan Allah, kul bejakeun ku anjeun Muhammad. Lau kanal bahru midadan, apabila lautan di seluruh muka bumi ini. Punten kujang diawas dina kitab tafsir Munir, diantawis makhluk yang paling banyak di dunia adalah makhluk lautan. Dauh Allah, lamun lautan yang ada di seluruh muka bumi dijadikan tinta untuk menuliskan ilmu-ilmu Allah. Lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Samemeh ilmu Allah seep manten lautan saalam dunia. Artinya urusan amalan ibadah anu ngagudakeun ilmu itu dasar hukumna luas. Tong wani nyawad-nyawad ka batur bisi batur leuwih pinter ti ur. Itulah ajaran daripada Nahdlatul ahli sunnah wal jamaah. Punten mata kusan daros ka ujang. Oh sok Rajaban. Cing tarik kasep cing semangat jadi mubalik betul. Masyaallah. Tong kitu. Oh sok Rajaban. Osok. Naon eusina? Pangosan. Osok muludan. Osok. Naon eusina? Pangosan. Atuh kumaha budak ieu pan ieu ditesna ge atuh. Osok halal bihalal. Osok. Naon eusina? Pangosan. Osok tabligh akbar model kieu. Osok. Naon eusina? Pangosan. Ketika Jang Susanto mengatakan bahwa
Rajaban ngaji, Muludan ngaji, Muharraman ngaji, Tablik Akbar model kieu ngaji, cing kira-kira sae atanapi awon. Lanjutkan atau hentikan. Punten Ujang jadi motivator sekarang ya. Jadi motivator harus membuat orang-orang menjadi semangat dan melakukan. Punten diajar panten. Leungeun anu kenca eta mah katuhu. Tah. Kudu semangat kali ame diturutan ya. Cek Ustad teh. Rajaban cek Ujang teh lanjutkan gitu ya. Jangan setengah-setengah siap. Punten motivator jangan tungkul bisi pas kieu eueuh sasaha. Kadi itu ningalina sok ieu mah da siar ieu mah sok siap. Pandanganna. Rajaban. Hilap deui. Lanjutkan. Coba Ujang heula ya. Ujang gan gawe. Ujang terima kasih atas bantuan Anda yang melelahkan bagi saya. Silakan. Ada. Udah semangatnya budak mah. Ya. Sok. Ya, sok tong dikibring-kibring eta gitu. Sok. Cengkat we teh tinggal kali. Itu ada kamera ya. Kalau tidak sanggup lambaikan tangan ya. Ini yang melihatnya sampai seluruh dunia ya. Ulah dia ame kaciri. Nah. Ieu lagi. Lanjutkan. Aleuleus geuning anak. Ari sugan teh bakal leuwih semangat cing tarik ngagorowok ai di kobong nalar di katararik. Rajaban. Lanjutkan. Tepuk tangan heula. Tepuk tangan leuleus, latihan heula tepuk pramuka. Meuni araratoh kitu tinggal. Ari eta mah pantes taman kanak-kanak, ieu mah TK taman kadaluarsa. Balikan deui. Rajaban. Lanjutkan. Tangannya. Rajaban. Lanjutkan. Muludan. Lanjutkan. Marhabaan. Lanjutkan. Yasinan. Lanjutkan. Tahlilan. Lanjutkan. Manakiban. Lanjutkan. Bang Emok. Hentikan. Hentikan. Ustaz cenah da abi mah kagok, buru-buru lunasan tuluy tobatan. Ustaz da ditawaran deui, tolak dengan baik-baik. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Alah, sakitu we nolak nama. Kita lanjutkan ya, kita bekerja lagi. Salat. Lanjutkan. Leungeunnya gini. Salat. Lanjutkan. Tobat. Lanjutkan. Maksiat. Maksiat. Hentikan. Hentikan. Busiat. Kade tong hentikan da urusan nyeri beteng masa ditahan atuh. Keun punten. Lanjutkan belum selesai. Ngaji. Lanjutkan. Kapayun. Ngaji. Lanjutkan. Judi. Toel. Judi jadi toel. Sigana aya budak teh korban Roma Irama. Judi hentikan. Bapak punten, salah sawiwas kewajiban daripada kami termasuk Bapak polisi dan kita semua para tokoh ada memberantas perjudi. Perjudi. Eta mah judina erek saeutik, erek lob, erek miliaran, erek juta. Nu ngaranna judi tetep jud. Yang sekarang lagi marak anu teu karasa judi na HP sok dimainkeun ku barudak leutik kalebet sagede kieu adalah judi selawat kade eureunnan eta teh judi. Setuju? Siap di eureunnan siap. Matak ieu budak kade cek ustaz judi hentikan lah judi. Wow cek. Balikan deui. Cing tarik kaset. Insyaallah habis ini nanti kamu akan banyak uleman nanti ya. Ya, inti karena ini agak kecil jadi namanya jadi Ustadz Cukil ya. Ngaji. Lanjutkan. Judi. Hentikan. Narkoba. Hentikan. Bala-bala. Lanjutkan. Daripada narkoba mah mending bala-bal. Narkoba mah ngarusak, tapi aya narkoba anu menang khusus keur Nini. Aya narkoba nini, naon narkoba nini, narkoba narikan kolor bapak. Can beres. Tauran. Hentikan. Ta'aruf. Lanjutkan. Hayang kawin berarti budak. Geng motor. Geng motor. Geng motor. Hentikan. Begal. Hentikan.
pergaulan bebas, hentikan, perzinahan. hentikan. Baca. Punten ibu bapak, kenapa saya ingin mengajak anak ini untuk mengatakan lanjutkan dan hentikan supaya ngar. Ternyata kita, orang bil khusus di negara Indonesia, ada hal-hal yang menjadikan kita menjadi orang yang berselisih, leres ente. Ada hal-hal yang akan menjadikan kita bermusuhan, leres ente. Cikal bakalnya ternyata adalah narkoba. Naon sababna? Ummul khaba'is. Narkoba menurut agama adalah induk daripada kejahatan. Lamun jalma narkoba, nu tadi teu mau wani. Mau, Nu teu wani manehan, geus narkoba jadi tukang. maehan, Anu tadina teu wani itu ieu, kadituna jadi jelma anu daek. merkosa, Anu tadina tara kitu kieu, geus narkoba mah jadi nganjur, ngariweuh. ngariu, Lamun ujang aprok jeung budak model kitu, eta budak ku urang kudu buru-buru cekek, dicekek sia mah. Aya aturan hukum ka ade tong main cekek wae. Dicepeng tong kitu aya. Nah, satuju. Ketika raja banda sinang ngaji, muludan sinang ngaji, muharaman sinang ngaji, tablik akbar sinang ngaji. Yang notabene ngaji ini adalah kewajiban timimiti diborosotkeun nepi ka di burisatkeun. timimiti diborosot nepi ka ngaburisat cenanya. Timimiti lahir nepi ka ulah eureun ngaji kudu resep. Budak SD, SMP, SMA, nu kuliah, pejabat, konglomerat, erek rakyat, nini aki, nepi ka maot, teu boga duit, usaha, teu boga duit mah. Kade kudu usaha, komo bari ngaji. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kita berselawat lagi. Ujang di sini aja, nggak usah ke belakang ya. Nah ini udah mulai agak nyambung ya. Nah, silakan. Mikna ya, bisa kanggo ya. Ada ya. Cek lo. Sila ame relax. Nah, gitu. Sok. Ame teu beku. Nah, gitu. Nya sampean sok beku, sok cangkeul. Sok. Cengkat menuju di napak. Ya Rasulullah, ya Nabi, wahadamat. Santri hisban semuanya bersolawat. Ya Rasul, oh ya Nabi, laka syafaat wa hadha matlabi ya Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Maka kita bersolawat semuanya ya. Anu hafal ngiringan, anu hafal. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'at wa hadha matlabi ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'at wa atal murtaja yaum azdiham isfalana ya khairal anam isfalana ya habibana isfalana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah, ya Nabi, salat semua. Ya Rasul, ya Nabi, laka syafa'at
syafaat Kaulah kekasih ya Rasulullah berikan syafaatmu ya Habiballah isfa' lana ya Habibana isfa' ya Habibana laka syafa'at ya Rasulullah ya Nabi semua bersalawat ya Rasulullah suara keluarkan ya Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik teraskeun siap jang tadi dijang punten ujang nyana kursinya geura itu neng kersa ngaluhurkeun kursi ya karunya atas kursi punten entong nu dicalakan eta cilokna segeserkeun lah we cilokna tinggalin katanya sok ujang cenah atuh meni olo-olo pisan sok cenah kali ya di sini aja oke eta kade kana hulu abi nah akan duduk di sini ya kita bersama-sama ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah jantan peringatan Rajaban model kieu teh saya atanapi awon lanjutkan atau hentikan naon sababna sabab eusina ngaj tuluy nomor kedua siapakah orang pertama yang memperingati Isra Mi'raj ternyata dalam keterangan banyak sekali literasinya ternyata yang pertama orang melaksanakan Isra Mi'raj langsung memperingatinya adalah Nabi Muhammad iraha Nabi Muhammad memperingati setelah beliau selesai menjalani peristiwa agung perjalanan agung dengan membicarakannya dan mengingat-ingat kembali dengan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu hiji eta nu kadua nah usan meuleun baheula mah pan peringatan teh teu kikieuan heueuh apan urang mah beda ayeuna mah geus sagala ay di kieu-kieu tina naon kasep nepi ka background ngagayot luhureun panggung belah ditu ngagayot salaki ece ku ilmu maksudna teh ngagayot teh hartosna ibu bapak selama ini adalah syiar-syiar agama maka hukumnya sah-sah saja Allah berfirman dalam Al-Quran yang berbunyi Bismillah Bismillahirrahmanirrahim eta mah lagam ngubaran kasurupan gitu eta mah lamun dina panggung makan ujang aya senian jadi ngaos teh dinadakeun nya janten kori dimojawankeun siap carana tarik napas tina pangamung tah kitu tahan dina dada lamun dikeluarkeun tina bujur bekok eta teh kitu teh keluarkeun lalaunan bismillah sok diduakeun jeung jadi kori internasional perwakilan tim Majaleng silakan tadi hatan tuh 2 3 jadi naon kudu diajarnya sabab hese supaya naon supaya jadi biasa gitu tah karena lamun dilatih mah jadi nu teu bisa ge jadi bisa seueur anu sorana sae teu dilatihnya teu bisa jadi kudu dikumakeun nya kudu dilatih apan cek di pasantren mah barudak hayatul ilmi bil mudzakarah wa fahmul ilmi bil mutalaah wa manfaatul ilmi bil khidmah ilmu bisa hirup lamun rajin mudzakar mapalkeun ngaderes ujang teh dikobong teh alqalamu wala belum murakabul mubidu bil wa qasamu salah satu ism wa fil warang berjalan kal qala Muhammadun wa amnulika wah beremet tah kedah dimudakarohkeun ulah heus we tuluy nomor kedua ilmu hayang faham kudu dimutala telaah nah ieu teh geuning alhamdu teh dibaca ropa oh ieu teh mubtada ari mubtada teh tanda ropana nyata kudu mah tuluy teu beres nu katilu ngapalkeun osok mutolaah osok hayang manfaat kumaha bil khidmah kedah sae hormat turut kanu jadi gur tah kitu
Matak ujang ge lamun hayang bisa ngaji model kori kudu mudakaroh, kudu latihan teras-terasan. Di antaranya jadikan panggung ini sebagai latihan ujang sekarang. Silakan. Bis. Kan kema jadi biasa mungkin apa. Tok asli ya nam. Tong sedih sok. Tuh 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi kualitas lafaz Allah yang diungkapkan jamaah tergantung ujung daripada qori. Kan ujung coba tinggian sakedik. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh kan naik sakediknya. Jika waladolin kan kumaha imamnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Di Garut mah ya nu kieu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jadi ruksak. Gara-gara imamna salah. Matak ujang wayana tarik semangat. Tuh 2 3. Bismillah. Nangganya satu tangganan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, duduk kembali ya. Sudah menikmati menjadi mubalik belum? Gak apa-apa, di sini aja. Sampai selesai, sampai jam 2. Wa may yu'azzim sya'airallah. Wa man sing sajal mayu adim anu ngagukeun sya'airallah kana siar-siar Gusti Allah. Rajaban kieu diperingati nepi ka luar biasa, gemerlap, meriah, mewah, berjamaah. Ini adalah kebanggaan kita, betul? Kita punya satu peristiwa-peristiwa besar yang patut kita rayakan dengan luar biasa seperti ini, maka syiar Allah akan terlihat. Subhan. Jadi kasep fa innaha min taqwal qulub, jalma anu model kieu anu memperingati kelahiran Nabi, memperingati Isra Mi'raj, memperingati nuzulul Quran, lebih ke acara-acara yang agung pada kesempatan berbahagia terus dilakukan setiap tahunnya. Itu adalah syiar-syiar Gusti Allah. Takwa jalma anu kitu teh matak tong keung tong hariwang dalilna balatak dalilna seueur. Jadi tong keung hiji eta. Nu kadua, tapi ketika Allah mempercayakan perjalanan Isra dan Mi'raj sakedik ujang tong maka salat can waktuna tah gitu. Otomatis kita langsung bisa berpikir bahwa Allah mempercayakan kepada manusia yang bukan manusia biasa. Beliau adalah manusia yang sangat luar biasa, sampurna. Nabi Muhammad batak abdi naros ka jamaah sadayana ari Nabi Muhammad teh jalmi sanes. Ari urang jelema sami teh Nabi Muhammad jeung urang. Henteu ari ece naon atuh sabenerna. Punten ibu bapak Nabi Muhammad jalmi urang ge jelema sami sapina mah tapi beda kualitas. Naon cenah? Belah ditu. Leuleus. Kurang tarik. Cobi ku ujang. Bagi parah geus kita bagi parah. Muhammadun basarun. Turutan. Muhammadun basarun. Walaysa kal basari. Walaysa kal basari. Bal huwa yaqutatu. Leles. Muhammadun Nabi Muhammad itu adalah basarun manusia. Walaysa kal basar tapi beda jeung urang, bal huwa yaqutuh, beliau itu subhanallah bagaikan logam-logam mulia, emas, permata, berlian mahal. Ari urang malir ibarat batu koral, hargaan. Subhan. Jadi jalmi-jalmi nama tapi punya kualitas. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Sallallahu alaihi eta mah berjanji eta mah. Wa kana dan terbukti bahwa Kangjeng Nabi Muhammad
Akmalan nasi manusia yang sempurna. Cek santri urang Majalengka mah lafad akmal segatna teh afal tabdil, artina jalmi pang sampurnana. Abi narosli ka jamaah sadayana ari Nabi Muhammad sok kulem tara jawab. Osok tidur tara. Osok urang sok sare. Sami teu kulemna Nabi jeung sarena urang. Sami beun peureum. Ayo ceuk kumaha beun tah kumaha? Perem tapi punya kualit ngan Nabi Muhammad pamikulem soca perem hate benta eta soca hate ayo ujang panon perem bujur muka pan urang makar sare teh kitu nya bunya kumaha lamun sameme sare ibu bapak jeung budakna nuang heula wici lembu da geus kabayang. Jam 8 dituang, jam 12 eksekusi. Ngajajar tiluan sare bapana heula borobot. Indungna di tengah bari disimut. Budakna mung eleh. Parepet. Da mulak atuh di kamar teh bau bekok. Naon sababna? Tidak ada kualitas. Betul tidak? Tidurna Nabi berkualitas, bahkan punten apapun yang keluar dari lidah daripada Nabi Muhammad itu semuanya kualitas. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu. Lain Allah tuluikeun. Wahyu ha yang dikatakan oleh Rasul bukan dari nafsu tapi dari wahyu. Punten. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kata-katanya bukan nafsu tapi wahyu. Bahkan ketika beliau mengatakan beliau melaksanakan satu perjalanan agung Isra Mi'raj, itu semuanya bukan dari nafsu belaka, mutlak dari wahyu daripada Gusti Allah. Matak abi naros ka jamaah sadayana percaya teh kana Isra Mi'raj? Yakin teh kana Isra Mi'raj barudak? Punten, kenapa saya berkata demikian? Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fisilmi kafah, kata Allah. Hai jalma iman, udhulu kudu asup aranjeun kabeh ka agama Islam kafatan secara keseluruhna. Artina ayat Quran matong dipilihan. Cenah anu tentang zakat percaya. Ayeuna tentang sedekah percaya, tentang poligami percaya. Ari pas tentang Isra Mi'raj cenah ieu masa teu mungkin tah. Faqad kafara jiharon, maka orang seperti itu adalah kafir secara jelas. Naudzubillahi min. Matak naros di ka ujang ye tinggalkeun ka jamaah cing tarik percaya kana Isra Mi'raj. Percaya. Cing tarik ari percaya teh atuh. Percaya kana Isra Mi'raj? Percaya. Sakumaha? Sepenuhna. Sepenuh naon? Arti. Leuleus budak. Jadi ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, percaya kana Isra Mi'raj? Yakin kana Isra Mi'raj? Tapi lamun ku urang dipikiran ku akal anu tataranyang, akal anu teu make ilmu, cing kira-kira mungkin atawa henteu. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Mekah sampai ke Palestina, dari Masjidil Aqsa Mi'raj naik ke langit ke 1 2 3 4 5 6 7 8. 7 langit mah tirah aya 8. Lamun aya 8 eta aliran sesat tong diguguno kitu teh. Subhanallah ibu bapak, dalam waktu yang sangat singkat lailan satu malam, menurut sebagian riwayat Nabi Muhammad Isra Mi'raj angkat ba'da Isya, kembali ke alam dunia sebelum sub. Ku logika mah moal asup akal, teu mungkin cek akal mah. Kenapa? La birra'yi walakin bil qalbi. Isra Mi'raj bukan urusan akal, tapi Isra Mi'raj urusan keimanan. Betul. Matak lamun urang dia percaya Isra Mi'raj, berarti keimanannya luar biasa. Kieu kasep, tong waka kana Isra Mi'raj lah logika nama. Ibu ngandung budak baheula rata-rata sabaraha bulan? Ujang pas dikandung ku si mambangan tah bukakeun patuanganna. 8 bulan aya orok dina jero beuteung indung, cek akal ya, lain ku keimanan. Cek akal hirup atau moal di jero beuteung? Moal. Naon sababna? Heurin. Leres teu Bu? Sok we neng ayeuna sup ka kamar anu ukuran 1 meter ka 1 meter heurin, komo ieu mah ting sabaraha senti. Tapi bisa hirup ku saha eta? Ku Allah. Heurin di jero beuteung indung teh aya naon wae? Kadut. Aya kadut cenah. Naon deui? Seblak. Aya seblak, sok. Naon deui? Tahu. Aya tahu. Aya naon deui?
Gojit. Aya pejit, naon deui? Jengkol. Pokokna mah sagala aya. Tapi budak besahir kusaha eta? Dina jero beuteung teh poek, bisi teu percaya poek teu kasep dina jero beuteung indung kira-kira. Poek. Tuh ingeteun budak ieu mah. Eueuh lampu, tapi budak bisa hirup, betul? Eungap dina jero beuteung mah da eueuh hawa. Aya oge hawa hiji-hijina parebut jeung bapakna. Tapi budak teh bisa hirup kusaha eta teh? Ku Gusti. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Tong bujeng-bujeng kitu ibu bapak, apapun yang Allah kehendaki ku akal moal kapikir. Sabab naon tidak selamanya akal bisa ngahontal kana kakawasaan Gusti. Numawi jalma yang memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad adalah orang-orang yang kualitas akal dan imannya luar biasa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra. Subhanallah wa ahlana wa jami'a wa muallimina wa min yaumina hadza ila yaumil. Subhanallah, urang majaleng ke akhir selawatan. Tok itu diketahui. Cengkat deui. Jadi Isra Mi'raj teh urusan keiman. Anu kedua, ketika Allah mempercayakan Nabi Muhammad sebagai orang yang melakukan perjalanan Isra Mi'raj, maka punten ini terbukti bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling agung. Innallaha sanya Allah akrama ngamuliakeun nabiyahu kepada Nabi Muhammad itu bi ismihi dengan namanya. Punten lamun ibu dina hiji kali waktu peureum, ibu boga salaki ngaranna Mang Udin. Contoh punten. Ece teh peureum gigireun Mang Udin, ceuk ece teh kieu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngamek moal Mang Udin. Nyarekan moal Mang Udin. Cemburu moal Kang Udin. Naon sababna? Punten. Yang dibacakan ibu seorang istri adalah Nabi Muhammad, laki-laki paling tapi naha nu ngaranna salaki teh cemburu. Kenapa? Ku Allah diraksa namina oge. Subha. Tapi coba ece salaki Mang Udin, gigireun Mang Udin, tuluy ece cicing ceuk ece. Sallallahu ala Mang Aib, sallallahu ala. Punten ya punten. Ngamek moal Mang Udin. Ngamek moal. Kenapa? Karena kita bukan manusia istimewa. Matak pantas Quran anu ayatna aya 6.666 ayat, juzna aya, suratna aya 114 diawali dengan surat Al-Fatihah, diakhiri dengan surat An-Nas. Tidak ada satupun ayat ketika Allah memanggil Nabi dengan nama langsung. Beda kakangjing Nabi Ibrahim, ya Ibrahim. Kakangjing Nabi Musa, ya Musa. Tapi tidak ada satupun ayat ketika Allah memanggil Nabi dengan nama ya Muhammad. Tidak ada. Timbul pertarosan cenah Ustaz eta aya geuning makana Muhammadun. Itu bukan menyeru Allah, itu ngaranna teh ayat ikhbar. Ayat naon cenah? Ketika Allah memanggil Nabi Muhammad saking agungna bir rusuliyah, bir risalati wan nubuwati. Nabi Muhammad dipanggil dengan pangkat kerasulan dan kenabian. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Subha. Numawi kitu keagungan Kangjeng Nabi Muhammad malah mandar janten hiji keberkahan ka urang, pikeun urang anu yakin bahwa beliau adalah orang yang melakukan perjalanan Isra Mi'raj, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Mari kita bersama-sama seru nama Nabi Muhammad dengan lantunan salawat ya ayyuhan nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Silakan duduk kembali. Mik yang tadi mana? Nah, gak apa-apa yang parum juga naik.
cek cek ujang nu laun. Terang salawat ya ayuhan nabi sarena terang kantun ngucapkeun kalimat Allah nya. Ya ayuhan nabi ya ayuhan nabi Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kita bersalawat semua, ucapkan kalimat Allah dipandu oleh Jang Jajang Nur Jaman ya. Nanti bareng-bareng semuanya. Ya ayyuhan nabi wal kawkabu durri. Ya ayyuhan nabi wal kawkabu durri. Anta imamul hadra sultanuhal ghaibi. Anta imamul hadra sultanuhal ghaibi. Ya ayyuhan nabi. Sekedap. Nah, ujang pasti nada nak setika kuping Ustaz, coba doa lah. Ya ayyuhan nabi. Allah. Oh, teu pas jang. Taikeun sakediknya eta mah ngegejlug eta mah handap. Jadi dinage Allah gitu. Allah. Kayak heula acan kan. Ya ayyuhan nabi. Allah. Samet deui. Sakedik di ngangehat teh kasep. Ya ayyuhan nabi. Allah. Sakedik di. Cobi ujang ya nabi usan nu Allah nada bakal kapangaruhan. 1 2 3. Ya ayyuhan nabi. Allah. Nah, jadi rendah teuing eta kasepnya. Coba dibantuan eta Mang Samsu coba. Ya ayyuhan nabi. Allah. Sarua. Akan baelahnya. Sok. Ya ayyuhan nabi. Allah. Wal kawkabu durri. Allah. Ya ayyuhan nabi. Allah. Wal kawkabu durri. Anta imamul hadra sultanuhal ghaibi. Allah Allah. Anta imamul hadra sultanuhal ghaibi. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, peringatan Isra Mi'raj ini pertama urang tiasa tafakur karena keahengan keajaiban Gusti Allah. Punten Allah anu maha agung ngaberjalankeun jalmi anu paling agung ti tempat agung ka tempat agung nyandak amalan agung. Balikan deui ujang naon Agung. lemah ujang mah ngaku-ngaku jadi agung budak teh. Balikan deui Allah dat anu maha Agung. bantuan mempercayakan perjalanan yang sangat Agung. kepada manusia yang paling Agung. di tempat Agung. ka tempat Agung. nyandak amalan Agung. agung nu hadir ayeuna Agung. agung anu nganyuk wae. Punten ibu bapak kenapa saya mengatakan membawa satu amalan agung yaitu amalan salat. Abi yakin urang di ahli salat sadayana amin. Tapi ketika saya bertanya apa itu salat, wallahu alam kadang-kadang ainu bisa ngajawab ainu henteu. Wayana santri bacaan naon salat teh? Ibadah. Apal ibadah. Arti salat teh naon? Doa. Doa, cek bahasa, cek istilahna. Wabi ditataan punten sanes ngemutan anu tos biasa nya ieu mah nu teu acan. Tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu As-salatu syar'iyyan syar'iyyan. aqwalun Aqwalun wa af'alun wa af'alun muftatahatun muftatahatun bitakbiri bitakbir
wa muhtatamatun Tamamatun. bit taslimi bisaro itil kunaon aya ceuk balikan deui bisaro itil mahsusati. Oh urang dimanyang serikeun kalimat bisaro itil mahsusati sabab beureun eta isim goer munsorif. Cenah ustad teh teu bisaeun maca ari isim goer munsorif mah jr na ge kuduna ge ku patah eta mah kalau dibaca kasroh. Punten di antawisna eta teh macana teh tiasa dua. Hiji tiasa bisaro itil mahsusati, tiasa dibaca bisaro ito mahsusatin. Eta mangke bagian budak ieu dikobong buka dina kitab Alfiyah insya Allah. naon atuh ari salat teh aqwalun pirang-pirang ucapan. Jadi dina salat aya ucapan anu kudu diucapkeun, lamun teu diucapkeun teu sah. Disebatna rukun qauli. Rukun naon cenah? Rukun naon cenah barudak? Jadi rukun qauli teh kudu diucapkeun di antawisna hiji Takbiratul ihram. bacakeun, Allahu akbar. praktekkeun. Pandanganna simpen. Siap. Ya urang praktekkeun. Balik ka dieu. Siap tuh 2 3. Allah. Kudu katingali berarti sok. Yo atuh hese mah geus we ujang jadi tihang abi anu jadi ngapraktekkeunna sok payahna. Jadi hadirin wal hadrat eta kana jangot tah gitu. Salah satu rukun yang harus diucapkan orang takbiratul ihram. Taya tihang jangkung pamit aing mah wios. Oh wios. Tos ieu meh rame. Tah kitu sok. Salah satu rukun daripada sholat itu ada rukun yang harus diucap, yaitu takbiratul nomor kahiji wa antakuna bil arabiyah. Takbiratul ihram kudu make kana irung dia. Kudu make bahasa Ar. Naon sababna? Teu sah. Rek di Eropa, rek di Amerika, rek ayeuna di Korea tetap kudu make bahasa Ar. Teu bisa salianti make bahasa Arab. Hiji eta. Nomor 1 kita tihang mik ti asa loncer cing urang kerengan heula saeutik kitu tah. Nomor kaduana biasa pabaliut ge teh. Ketika seseorang membacakan kahanabdi ketika seseorang membacakan takbiratul wa alla yamudda madibai akbaro, huruf ba dina takbir tong dibaca panjang. Coba contohan. Sok ujang lamun adan kumaha? Adan Mekah. Tong nincak atuh eta suku. Sok. Tos. Tong sedih. Sabar. Sok, kembali lagi ke depan. Lihat kamera. Ya. Sok. Kunaon kasep? Bisa sieun we. Teu kuat. Nyaah. Sok. Tos tong dia mutan. Bios, nu atos. Sok ena urang duaan jalani lah. Jalani dina panggung belakang saya teh mata. Sok, adan Mekah. Allah. Biasa. Insyaallah. Bu Ustaz dikasih contoh dulu ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan Mekah. Tuh 2 3 pasti bisa. Allah. Panjang teuing atuh. Aya aturan. Allah. Jadi leuleus gitu. Terus ada Majalengka we ada bisa saya ada Majalengka. Allahu akbar, Allahu akbar. Loy. La ilaha illallah. Jadi ieu teh budak teh hayang beres ngajina teh sikeuna teh. Jadi di sakolna teh gawe teh ngarangkum sikeuna mah tuluy. Allahu Akbar, sedunia melantunkan adzan dengan indah betul. Wa alla yamuda badi abmadi bai akbaro tong dipanjangkeun bakna sabab bakal salah artina. Kalebet nalika urang takbiratul ihram dina nalika ngalaksanakeun salat bahaya. Aya teh nu adzan di dieu model kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya moal.
Moal aya da teu meunang jeung deui punten lamun jalma pas takbiratul ihram ngucapkeun ba'na heg panjang salah artina rusak tah salatna. Subha hartosna ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, aqwalun ucapan-ucapan ku abi hiji dibahasna sabab seueur rukun qauli ngan waktuna terbatas. Nu kadua wa af'alun jeung berbagai macam pekerjaan. Aya rukun fi'li, rukun anu kudu dilakukeun. Hiji Ruku. 2 Tidak. 3 Sujud. 4 kunaon jadi sedih kieu ya teh budak teh. Kunaon ujang sarembutan geus. Jadi salat teh ucapan-ucapan jeung perbuatan-perbuatan anu dimimitian ku takbiratul ihram jeung ditungtungan ku salam. Kenapa saya mengatakan salat kalebet ibadah anu paling agung? Karena punten di antawis perkara anu makal ngajantenkeun sah jeung ditarima ibadah anu sajen kecuali eta perkara teh khusus kudu salatna heula bener. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah fa in wujidat tammatan kubilat sairu amalihi fa in wujidat naqisatan ruddat sairu amalihi. Haji, Osok. sedekah, Osok. bermuamalah, Osok. silaturahmi, Osok. tapi salat Ara. mardudatun latuk baluk nukitu ibadah nate mual ditarima. Kenapa? Salat jadi barometer diterimanya ibadah-ibadah yang lain. Subha timbul pertarosan ti nu beunghar cenah ustad ari nu beunghar teu kudu salat cek saha sabab naon innallaha yahtaju yaumal qiyamati bi arbaati anfusin ala arbaati adnasin. Aya 4 diri jelema anu bakal dihujjah ku Allah dibandingkan sareng 4 jenis manusia. Alal agniya jalma beunghar. Kunaon jalma beunghar tara salat? Nahnu masguluna kami semuanya sibuk kunaon ku ngumpulkeun dunya. Kumaha cek Allah? Naha anjeun teu era ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Subha matak barudak baheula mah lagu qasidah kieu. Sayang sungguh sayang kaya tak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya dia. Nabi Sulaiman kaya dia nu beunghar eueuh alasan kudu salat. Timbul pertarosan deui cenah ustad kumaha ayeuna anu malarat, kumaha anu fakir miskin, apakah teu kudu salat? Allah langsung ngahujah naha anjeun teu era ku Kangjeng Nabi Isa. Wa huwa afqaru man fid dunya, beliau adalah manusia terfakir di seluruh dunia. Bahkan menurut satu keterangan harta Nabi Isa yang paling berharga adalah sebuah sisir anu geus ompong, sisir anu geus punglak. Eueuh urang dia anu sisirna kitu pasti aralus sisirna betul. Apan urang menyebutkan abi mah miskin hayang bansos, pas di imahna teh magic jar boga. Kulkas aya, masak make kompor gas. Bener. Nabi Isa maaf koruman pang miskin jalmi wahwa lam yatruk al ibadah, tapi tertinggal karena ibadah. Sayang sungguh sayang miskin Nabi Isa miskin dia. Nabi Isa miskin. Cing ari anu geulis ulah salat. Wudu. Sayang Sungguh sayang gelis sesem. asa teu ngeunaheun kitu. Coba diajar. Sayang eta sungguh sayang cantik Siti Khadijah dia Siti Khadijah cantik. Timbul pertarosan ustad abi mah gering, abi mah teu kudu salat. Allah ngahujah jalma gering bi Ayyub ka Kangjeng Nabi Ayub. Teu era anjeun ku Kangjeng Nabi Ayub. Subhanallah eta panyawatna abot saking kuberatna neng panyawat Nabi Ayub dari badannya keluar belatung. Subha wa huwa lam yatruk al ibadah anger salat. Sayang eta sungguh sayang sakit
Nabi Ayub sakit dia. Nabi Ayub sakit. Jadi keur ibadah salat mati aya alas. Kecuali lamun jalma akalna geus leungit kakara teu wajib sol. Kecuali mun jalma can denger alias budak kene maka can wajib sol. Tapi susah dan can wajib salat kudu diajarkeun sol. Punten hadirin wal hadirat rahimakumullah, ini membuktikan bahwa salat itu adalah ibadah pangagungna. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharon. Sakali weh jalma wani ninggalkeun salat eueuh alasan, maka orang tersebut termasuk golongan kafir secara jelas. Naudzubillahi min. Jadi peringatan Isra Mi'raj jantenkeun momen kangge urang, ngajantenkeun salat sebagai kekuatan kita, salat sebagai keutamaan daripada ketauhidan kita, salat sebagai sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu, terutama salat berjamaah. Insyaallah masjidna mewah, jamaahna oge langkung istiqomah. Punten jujur heula saat acan ditutup, aya urang dieu nu ka masjidna teh saminggu sakali. Pas Jumaah hungkul, oh aya nu satahun 2 kali aya. Pas Idul Fitri jeung Idul Adha. Oh aya kene, aya nu pas maot hungkul aya. Aya eta teh. Allahu Akbar ari keur hirup umum ka masjid, ari pas maot hayang di masjid. Jeung teu sopan di batur manangtung manehna ngagoler di hareup sorangan teh. Punten hadirin wal hadirat rahimakumullah, insyaallah ieu masjid ngajankeun wasilah kangge berjamaah. Amin. Taroskeun ka sepuh kapungkur, ibu, bapak, kaninina jeung akina, tong bujeng-bujeng masjid mewah model kieu. Cenah kapungkur mah saun pun sepuh. Di antawisna masjid teh ku panggung, ku bilik tapi pinuh berjamaah teh alhamdulillah. Nepi ka bapak-bapak careurik pas sujud lain ingat kana dosa irung katepeh talupuh singana teh. Tapi tetap fadilah berjamaah kautamiana kapi milik nu mawe kitu, jadikan momen Isra Mi'raj sebagai momen ngajantenkeun urang janten ahli berjamaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cari kasep mangga urang ngadua sasarengan, angkatkeun pandangan sadayana ku abdi dipandu doana kantun dituturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bijahi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ang taqdiya hawaijana. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an kabiran halalan tayyiban min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah tekeng wakawi. Abi bade ngawasaheun galasa sholawat, karasan kenging harewas bojong ti panitia. Insyaallah dina acara terakhir saat acan YouTube bade aya acara memfasilitasi ibu sadayana kangge kenging kasayan ngalangkungan gelar sorban. Ieu gelar sorban dihususkeun kangge kaperyogian urang sadayana. Mangga anu ngabantun artos weh ieu mah nya secara cohagna mah anu ageng anu alit ieu mangga. Pami henteu teu sawiosnya ngan anu aya mah wayahna we ngiringan. Mangga siapkeun sedekah terbaikna. Ya aunal gharibi salam alaika amnun wa salamun salam alaika dinukal islamu salam alaika. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bangga bade ngiringan sedekah anu nyanakna sareng ieuna urang niatan sedekah bil khusus kangge kamakmuran ieu masjid. Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika
Matur nuhun hapunten anu kasuhun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.